Ih, ngawadul urang mah di rumah kitu Hey. cuci mata. Naon teh? Naon? Tigra turun heula. Buka bisnis ya. Naon dah lah. Naon setewe lah. Heuh, Buat tugas aing yang sia euy teh partai. Partai naon dah dekat. Ulah sok nanyakeun partai-partaina arek moal. Tugas naon? Biasa Naon? ngumpulkeun kakak batur. Keur naon kakak batur? Menang menang bansos mungkra. Deh bansos-bansos tah. Nyaan aing mah saya yang hidup tentram mungkra. Tentram tentram we. Hayang tuh yang hidup hirup tentram tentram mah euy naon kira tugasna ngumpulkeun kakak doang. Ngumpulkeun kakak arek moal. Hayu dek asal puguh we. Puguh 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 pasti imah puguh. Sakaka gocap lah. Masuk ayeuna ngitungna. Ih, cuma eta mah cig lumpat heula ka ditu dengan kakak batur, Bro. Mana proposalna atuh? Pasang make proposal. Pro non. Protek. Mana mah ngumpulkeun kakakna jeung jeung. Ah, RW teh nya proposal proposal. Hese dihetak ku aing teh. Ah. Anjir. Woi, anjing. Jelema teh. Ka mana aing jelema waya kieu ah. Barudak atuh, sugan nyaho jelema ka mana? Tadi sugan dia. Si Huda. Halo. Halo, pribadi. Hei, Teteh. Agor. Agor. Heeh, keur naon Teteh? Ya utang hitung kamari urut eta ngalakeusik. Kieu. Heeh. Buset teh bener bebonangan. Nyin pondasi ke di kamar. Naon teh? Riweuh ah. Ieu teh. Duh. Di bisa teh bau. Ulah atuh eta mah tong sampah teh teh non organik. Ieu datang ka dieu teh. Eh kakak teh. Kakak. Heeh. Aya kakak mah jang naon? Urang dititah si RW ngumpulkeun kakak. Atuh hiji-hijina kakana ge. Menyet teh. Jang naon? Heeh, ting dari mana non ngabagi bansos gitu nih. Oh heuh nya. Heeh, sugan aya kakak di mah. Tapi kakana teu di teu di ditu pan langsung dibawa deui balik. Heeh atuh, fotokopina doang we mun aya mah. Oh, aya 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 heuh kabeneran can dilaminating tuh. Can dilaminating. Heeh. Hayu udah. Heuh hayu. Ka mana aya urang? Iraha dikumpulkeun anak. Ayeuna. Oh, poe ieu? Heeh, ke datang bansos nama ke sabulan deui. Oh, atuh oh, serangan pajar we nya. Tah eta heuh bener. Palingan bagor rek nyaleg padahal mah. Heuh si RW ge tiba-tiba kitu. Ka mana teh jalan teh balik teh ka ditu lin mah teh? Ah, aing mah rek balik ka ditu kalana. Kalana. Heeh. Lain mah di dieu. Geus henteu. Geus henteu. Heeh, jeung eta pan. Diusir. Diusir. Ya, berarti urang nyokot wakakal ka ditu ka imah. Heeh, penting bro kurang di dikeun lah diantar bro. Gila, gila gancang. Motor wae itu capek deh kah? Bukan deket ieu. Ih, mana gerah? Didinya di hareup imahna ge. Di hareup. Mana dia nak? Ieu tuturkeun we atuh. Mana gerah imah teh? Eta di dieu tah, deket. Heuh. Benang. Kali 500 bener. Nah, ini masalah aja. Baca salam nih pas ngajak carok dia mah. Naon tuh? Saya. Tah, ieu kakak ieu. Bener ya. Ah, ieu di tangan naon? RT geus ngabangor naon, pong. Iya, kita ngaganggu wae ieu. Tah ieu tah si RT tah neangan, pong. Naon teh? Teh geus ngabangor naon sia? Biasa rutinitas eh. Maksud aing mah lain gitu. Naon? Pan ieu kakak aing ieu. Aa. Heeh, apal ieu lanceuk sia. Heeh, terus naon? Can dilaminating nya. Bau keresekan Anjing. gitu. Heeh, siang ku RT gitu teh atuh nyambuk teh. Oh, kakak teh lain maksudna lain kieu. Atuh naon? Aya naon teh? Henteu cara tadi nitah ngumpulkeun kakak, arek dibikeun cenah ka ditu ka mana? Ka mana cek maneh teh? Si ewe. Heeh tuh. Arek naon? Jang bansos. Eh sugan urang teh maneh geus bangor kamari gitu. Bangor-bangor kumaha ah aya di dieu aing mah. Kartu keluarga lain kakak. Boga teu. Teh kumaha karah? Urang can boga kakak mah. Ieu mun ieu mah aya lanceuk. Gusti nu agung rodat dewa aing mah kumaha Pak RT kumaha? Ci jelas. Urang tadi nanyakeun, boga kakak teu. Cek manehna teh ngajawab boga cenah aya di imah. Kapan bener bener. Bener ieu lanceuk aing kakak aing ieu. Maksud aing teh kartu keluarga. Ih, Kartu keluarga macam boga nya nya. Atuh cenah boga atuh kumaha aya ge nu inung. Heuh. Can lalawin berenang. Can kawin ge acan nanyakeun kakak ka aing mun lanceuk mah ieu aing ngajuku. Ah, rungkad mah meunang bansos meureun kitu mah. Aing aing bansos mah geurah. Atuh aya nu kitu mah. Heuh. Aing mah geurah. Heuh Aya. kakakna mana? Ih, atuh aing kartu keluarga mah nanyakeun we ka ditu ka Umi ulah ka aing. Mana gara Umina? Eh sugan teh kakak aing teh geus we ieu ngajugrug ieu aya. Eh, kan ganggu wae keur main jadi. Eh, kali 500 terjadi atuh. Ah, Eta buru wedekeun wedekeun. Weh, Iya, teh sama boga masyarakat teh. Ah, dek ah. Arek Mana menang tuh? 500. Heuh aing teh lah. Ini konfirmasi ke si RW deui lah. Eh ka manehna? Si RW aing. Dagon. Aing. Oh, di dia. Iya, kali deui menang deui ya. Buru. 5 kali eh. Ya urang aya duit 20 depokeun depokeun langsung. Iya, arek narik lah urang kedeung deui narik. Heuh, bener. Miluan atuh dewek yang depo-depo. Eh, Eh, ya CTRT pan uruskeun heula we Uruskeun tadi. itu rakyat kitu kakak Heeh. teh. Ah, Ulah sampai semua kieu RT mah. Lo buru teh kumpulkeun teh kartu keluarga. Puguhkeun ka si RT buru lah. Ka si RW. Aing RT na ge. Heeh. Aing RT. Ah, benar. Tarik anu heuh. Wah, wah. Karena dana. Mana si RW? Yo wede yo 2 juta. Oh, mantap ya. Tarik, Mim, tarik. Tarik bisa ini mah. Kitu teh DKW. Ah, Orang tarik ya. Heuh, bener. Lumayan ya. Yang modal ke malam mingguan. Menang 2 juta bieu heuh, wade gope teh. Heuh, hayu bener Yuk, ah. heuh. Asa narikna. Abi Mim biasa. Oh, Abi Mim yang serba Masih ada. kan eh? Heuh, masih. Siap, yuk. Geus teu kaboga masyarakat mana si RW? Mana tuh itu si RT teh? Ini lila deh kah? Pak RT, Heeh. Pan mepet ini waktu kira bukan teh. keluarga meureun. Ah, deka mepet ya waktunya ya. Mahal teh. Dek tadi geus ngomongkeun heuh cek maneh naon? Pamentakeun kakak cek Heuh, aing ge. Demen tadi geus pamentakeun kakak. Heuh, ayeuna mana kakakna? Ku Demen tadi geus didatangkeun ka jelemana. Cek urang teh kieu. Kesa tadi teh. Si Andi heueuh, Mang Andi. Boga kakak teh cek manehna teh naon ngajawab boga cenah. Ningang pas urang datang ka imahna. Kalakah lanceukna dibere. Baik, itu mah manehna teh salah tuh. Maneh kalakah ngomongna kakak atuh da. Arek oge merena kartu keluarga. Tah, dengekeun. Ngomongna kitu, eh kakaknya heueuh lah. Wah, aing Busuk pecat. Tadi maneh ngomongna naon kakak doang teh nyebutkeun kartu keluarga. Saha nu salah? Aing apa maneh, Itu ha? Pak RT. Menurut Pak RT, Pak RT. Eh, sia nyaho singkatan kakak teu kara. Singkatan Eupan masyarakat kartu keluarga. Ayeuna ayeuna mah Eh. kartu keluarga teh teu nyahueun. Geus lah aing mah ku Gitu. aing sia pecat enak mah ganti RT na ku si ieu ya. Mung deka geus moal bener deka. Jung aing pecat lah gae. Heeh, geus ka itu dah ku aing sorangan bisa ieu mah. Eh, mana duit ah? Kuliah mana? Nyogok sih ya. Dek geus teh tadi geus neangkeun ke jelemana kakak dibere lanceukna dibere. Nanahaon nana kitu ha? Oh, anu bener Pak RT. Yang bener teh teh. Goblok. Ya. Tuh. Aing mau kabur.